Production RGS Audio. Kage keluarga besar Kawung Sari, bos Kawung Sari diantos mangga. Pak Hajat manggungna kosong kene, Pak Hajat. Mangga Pak Hajat, Bu Hajat. Oke, sudah. Palura, papihi, mangga.
Pak Hajat kehela bakal lungsur heula. Tadi teh nyebat Pak Lurah, sarang Pak Bihi. Kedah naik cenah ieu rencangan nyalira we siga uji nyali karunya Pak Hajatna ih. Anu mana Pak Lurahna, anu mana Pak Hajat?